Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Wastiqbalul kiblati sareng disunatkeun nyingarep ka kiblat. Fi kulli wudu'ihi dina setiap wuduna si jalma. Wa tarku takallumi sareng sunat ninggalkeun nyarios fi asnai wudu'i dina sajroning wudu nasi jalma bila hajatin kalawan taya pangabutuh bi ghairi dziklin kalawan salianti babacaan ala yukrau sareng teu dimakruhkeun naon salamun uluk salam alaihi ka mutawaddi wala minhu sareng ayeuna teu dimakruhkeun ngajawab salam kitu mutawaddi ayeuna kitu jeung teu dimakruhkeun ayeuna wala minhu sareng teu ti itu mutawaddi wala ratuhu sareng teu makruh kitu ngajawab salamna si jalma. Salajengna masih keneh nyaritakeun wudu pasunatan wudu tambah deui di samping cek kamari ayeuna kitu ngarumatan cileuh kang lirik juru ayeuna panon sunat oge wudu teh nyingarep ka kiblat mun bisa. Kabiasana mah wudu mah lamun pancuran keran kumakeran tak lamun bisa gitu. Nyeun keran teh lamun seperti ieu halus nama ulah kieu tapi nalikna kakulon ada sunat teu bisa cenah udah kerana gede wetan teu naon bae lamun sakirana ayeuna bisa nyingarep ka kita meh menang ganjar. Tamadi tarku takalumi teu ngobrol teu ngomong tina tengah-tengah wudu makruh eta mun teu aya pangabutuh urang pas wudu aya babaturan urun ulah ka mana eta makruh eta teu ari batal sunatna mah lah ngomong bila hajah lamun aya pangabutuh seperti gitu amar ma'ruf nahi munkar bohna teh atanapi aya jalma rek ngejebur ka sumur atanapi ka balong jalma lolong bohna urang keur wudu eueureun heula urang kade eta diarep balong bohna teh kade eta tukang orai pas keur wudu aya barudak ayeuna ngaliwat pas belah dituna teh loba beling deuna urang tong kadarinya eta beling di dinya tali pupus ruikeun deui teu naon da aya hajat lamun da hajat mah kom ujung ngobrol mah tatu meunang makruh bigairi dzikrin salianti babacaan ari babacaan mah seperti doa-doa wudu jampe-jampe wudu sama teu naon taluar eta usahakeun nyaulah weh kitu keur wudu tong dibaca tong diomongkeun wala yukrau salamun sareng teu dimakruhkeun naon salamun alaihi uluk salam kanu keur wudu aya jalma keur wudu urang kadenya assalamualaikum teu makruh bae teu makruh aya nu wudu urang kadenya terus aya nu ngucap salam teu makruh wala radunya kitu itu makruh keur anu wudu ngajawab salam lamun ayeuna aya nu uluk salam eureun heula waalaikumsalam wudu deui urang teu makruh mun ngajawab salam boh ayeuna
uluk salam kan wudu atanapi nu wudu na ngajawab salam teu makruh wala radduhu sareng ayeuna teu makruh ngajawab ayeuna salamna si jalma gitu. Ya urang keur wudu aya nu ngaliwat Assalamualaikum cik urang teh teu makruh atanapi di salaman urang assalamualaikum teu naon atanapi urang ngajawab waalaikumsalam teu naon mun hubunganna jeung salamna gitu. Tamade watarkutan sipin sareng gunat ninggalkeun ayeuna ngelap ngebet bila udrin kalawan taya pauduran lil ittibai karena arah-arah turut ke Kanjeng Nabi jeung ulah disusut ulah dilap urang geus wudu otomatis ayeuna anggota wudu teh baseuh ulah dipicen ulah diserbet ulah dilap termasuk lamun adus nah sabab bakal ngaleungitkeun asar ibadah tapak ibadah mata antep supaya jadi syahadah jadi saksi ayeuna baseuhna cai wudu teh urang ibadah malahan lamun tina adus mah setiap kecelakaan cai anu netes tina awak urang bakal dijieun malaikat eta malaikat mentahkeun pangampura tak antep mun sakirana ayeuna eueuh alasan anu urang kudu ngalap ari kitu mah kulantaran tiris cenah teu kuat mun teu di lap teh mun teu disusut teh teu nanaon susut mun tiris mah kuat cenah tiris atanapi ayeuna kitu justru cenah ieu teh cek dokter ulah loba teuing kabaseuhan cenah tak buru-buru dilap eta mah bae teu nanaon teh lamun posisina gitu atak cek di bila udrin ari aya pauduran seperti tiris buahna teh atanapi ayeuna jeung nu lainna gitu atanapi sieun cenah ayeuna antal jeung najis atanapi erek tayamum geusna bohna teh rek lantaran aya nu luka bohna teh rek dituruykeun kana tayamum bagian nu lukana bisi kakeunaan nya ku cai da cek dokter ulah kacaian teu naon dilap eta alahan cek Imam Romli mah lamun sakirana bakal tumiba kana najis mah kakeunaan najis mun teu dilap wana teh wajib cenah ayeuna kita wajib ngalapna tak kitu damel teh lil ittiba turut ka kanjeng kitu upami kanjeng wudu atanapi adus tara disusun ras dewa syahadatani jeung ayeuna sunat maca dua kalimat syahadat akibau dina satos wudu wudu itu geusna wudu bihai sulaya turu kalawan sakira-kira teu panjang naon pasilun anu misahkeun anu ti itu wudu aurufan dina cek ada baya kudu makang ngucap si jalma atanapi mutawaddi nu wudu mustakbilan bari ngarep lil kiblati ka kiblat ropian tur bari ngangkatkeun yadaihi kana dua pandanganna si mutawaddi atanapi jalma wa basarahu sareng ayeuna paningalna si jalma ila samai ka langit wara'a ma jeung sanajan eta jalma teh a'ma lolong asyhadu an la ilaha illallah kana lapat asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh baita. Jadi beres wudu urang ayeuna ngarep kiblat angkatkeun leungeun panepon qaul asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bisa saturujun Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika sholihin.
5 karena aya perkara rawan utus ngariwayatkeun atau napi 5 karena hadis rawan utus ngariwayatkeun sa Muslimun Imam Muslim an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tawaddoa sing saja manu wudu si man pakola mangka terus ngucap man asyhadu alla ilaha illallah kana lafaz asyhadu alla ilaha illallah ilaih dugikeun ka akhirna eta doa putihat mangka dibukakeun lahu keur itu manon abwabul jannati samaniyati pirang-pirang panto surga anu 8 ya dahulu mangka bisa asup itu siman min ayyiha ti panto mana wae itu abwabul jannah sya'a anu karep anu hoyong itu siman naon padilahna doa eta jadi cek Kanjeng lamun urang geus wudu tuluy maca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh panto-panto surga nu 8 dibukakeun urang hayang asup nu mana ke daerah ditah milih urang hok cenah hayang nu mana Zada tos namihan saat Turmudi Imam Turmudi Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin kana lapat Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin hartosna Allahumma ya Allah ij'alni mugia ngajantenkeun Gusti kabi teh minat tawabina kalebetkeun tina sapalihna jalma-jalma nu tarobat waj'alni sareng mugia ngajantenkeun Gusti kabeh minal mutatahhirin ati sapalina jalma-jalma nu sok suci kabeh tambahan ku eta berarti beda riwayat Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas sholihin lengkap nama warawa sarantos ngariwayatkeun salah Hakim Imam Hakim wa sahhahahu sareng aya tos nyohehkeun Hakim Imam Hakim kana itu hadis man tawaddoa sing saja ma anu wudu itu man tuma qala teras ngucap man subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik tamata eta kutiba mangka dituliskeun itu subhanakallah teh pirikin dina daun summa tubi'a teras dicap itu si rikin ditobiin ku ayeuna cap palam yaksul mangka itu soek itu tobin ila yaumil kiamati di poe kiamah dugikeun ka poe kiamah alam ya tatorok tegasna moal ayana kitu tumiba ilaihi kana itu rikin naon ibtalun ngabatalkeun atana pingaleungitkeun jama sakma perkara sohas anu sahih itu umat hatta yaro sehingga ningal si jalma sawabahu kana ganjaranna itu qaul ucapan al adima anu agung. Nah, tambah deui cenah. Lamun cek tina riwayat Hakim mah geus suruh teh macana subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maca doa eta. Padilahna eta doa bakal dituliskeun hiji daunna dicap nepikeun ka poe mah maruksak-ruksak. Moal leungit-leungit aya jadi saksi keur jalma nu sok wudu teras ngadoa bikin ka ditempokeun ganjaranan cenah teh Gusti Allah. Summa yusolli teras maca salawat si jalma wa yusallimu sareng maca salam si jalma ala sayyidina ka Gusti urang sadayana Muhammadin tegasna Kanjeng Nabi Muhammad wa ala ali sayyidina sareng ka keluargina Gusti urang sadayana Muhammadin tegasna Kanjeng Nabi Muhammad. Terus urang teh sunat salam salawat salam ka Kanjeng Nabi
wa yaqra'u sareng maca itu man inna anjalnahu kana surat inna anjalnahu kadalika nya kitu deui istiqbalul kiblat salasan kalawan 3 kali bila rob iyatin kalawan tanpa ngangkatkeun pandangan. Terus tambahan deui cenah geus maca dari itu subhanakallahumma wa bihamdika, terus ayeuna kitu maca sholawat Allahumma sholli ala terus ayeuna salam Allahumma sholli ala sayyidina Allah atau nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi barik wasallim. Tuh yang maca ina anjala 3 kali cenah. Eta cenah kitu. Cek tina riwayat mulaina. Riwayat Hakim. Wa amma du'a wa a'dau jeung pon ari du'ana pirang-pirang anggota kudu al masyhuru anu geus masyhur eta pala asla mangka teu aya dalil asal eta maujud lahu pikeun itu du'aul a'dha yuk tadu anu diadatkeun naon bihi kalawan itu doa palizalika maka kulantaran pala asla hadap tuhu ngabuang kaula kana itu du'aul a'dha tab'an karena anut li syaihil madhabi kah Syekh Madhab An-Nawawi tegasna Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu pamugi ngaridhoan sallallahu insyaallah anhu ka Imam Nawawi. Kumaha cenah eta masalah doa-doa pan urang sok diajarkeun doa ayeuna ti mimiti nyekot cai alhamdulillahilladzi ja'ala al-ma'a tahura ras deui ayeuna kitu mbah pigelangan Allahumma fad yadaya min ma'asika kulliha teras ayeuna kakemu Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik teras ayeuna ngisuk cai kana irung Allahumma arihni raihata jannati wa anta anni radin teras niat nawe turab al hadasil asghari fadlillahi ta'ala teras ngumah banget Allahumma bayyid wajhi binuri wajhika ya matabyadu wujuhu awliyaika wa tasfadu wujuh a'daik rasa aing rumah pandangan katua Allah ma'atini kitabi biyamini wa hasibni sabaya sira ras pandangan keca Allahumma latu dini kitabi bismillah yaumin waroi dohri ras rambut Allahumma harim syari wa basyari ala nar ras cepir Allahumma ij'alni minal ladina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana ras sampean katua Allah sabit qadami ala siratil mustaqim yauma tusabbitul aqdamu minuna fil jannah kenca Allahumma sabit qadami ala siratil mustaqim yauma tazilul aqdamul munafiqina wal musyrikina finnar. Ta eta doa-doa eta kumaha? Doa pas ngawasu anggota wudu eta cek di dieu fala aslalah yutad bi eueuh dalil asal anu diadatkeun. Jadi eueuh dalilna sabenerna dina harti teu aya ti kanjengna eta mah da lain kenging Kanjeng Rasul eta mah kenging para ulama sufi sapertos dina Bidayatul Hidayah ayeuna kitu Imam Ghazali aya tah ngayakeun doa eta jadi sanes ti kanjeng eta mah ti ayeuna para ulama sufi. Saya wae kurang daripada ngalamun mamaning bari ngadoa gitu. Eta salasna mah teu aya dalil asal. Cek paribasana ieu mah cek paribasana ngan cukupna we turap al hadisil asghari. Terus yang ngumbah kitu teu babacaan jadi. Jadi sah uduna teu kudu dibalikan deui. Gitu. Nah, data aya dalilna tina ayana ye paling ngan saukur sunat meuli. Fala aslalah. Jadi teu aya dalil asalna kita. Tapi justru lamun cek Imam Qusyairi mah
prayogi cina lamun ayana urang susuci seperti wudu atanapi ayana adus teh barengan kudoa. Jadi secara asal nama teu aya di kanjengna doa-doa nu eta anu sakurang biasa aya eta mah ayana ti para ulama sufi. Jadi ngaidean supaya orang pas wudu husu bari dilenjepan tetap eta arti-artina nu kabeh aya hubunganna jeung anggota nu keur diwasu seperti Allahumma qad jadaya mimma sika kuliah barang bari ngumah leungeun teh hate teh bari ngadoa Gusti mudah-mudahan pandangan abdi teh diraksa ku Gusti tina maksiat ka Gusti cokot-cokot anu lain hakna tunggal teungel cuat ciwit ngadoleun ka batur tali barat kitu. Eta manang para ulama sufi seperti nu ayana kitab Bidayatul Hidayah eta Imam Ghazali nyayakeun. Tuturkeun eta ulama gede atuh. Ahli keilmuan urang mana tinggal nuturkeun urang ka ulama. Ulah kieu cenah da ti kanjengna ge eueuh di dituna cenah. Teu kudu maca ulah sok kitu. Tuturkeun we geus barenna anu para ulama nu istabahur tina ilmuna. Urang bisa naon atuh berdalil dengan saukur apal innamal amal binniyat ari para ulama mah. Jutaan paribasan katalarna teh aya ribuan hadis teh tak tuturkeun deui geus aya para ulama ngadoa urang ngadoa we eta ngan bisi jeung bisi aya zaman modelna kitu bae da sah ulah so teh di aja-aja we lah ka urang mah gitu ngaca we urang mah doana gitu. Matak cenah pidaw musonib hadap tuhu kau lagi sami teu diayakeun cenah. Turut ka Syekh madhab Imam An-Nawawi oge tina kitabna cenah teu ngayakeun doa-doa wudu. Matak kami ge cenah moal diayakeun. Film nasarana mah aya ya. Nyarahna mah aya. Allahumma qad yadayan an ma'asika beda sutak satik lah jeung sok ditalar ku urang. Lebih paronok lamun mana biteh pala salah pala salah wakilah sareng dicarioskeun yustahabu disunatkeun naon aya kula ngucap si jalma inda kulli udwin nalika ngawasu ayeuna anggota asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Maca eta teh cek ba'dul ulama geus setiap maca teh maca eta we syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Anggota mana we macana eta asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Sebab li khobarin karena aya hadis rawahu ngariwayatkeun kana itu khobar sa al mustaghfiri Syekh Mustaghfiri wa qala al mustaghfiri hasanun goribun ari ieu hadis teh eta hasanun hadis hasan hadis sahih goribun tur ayeuna gorib gitu aya cenah riwayat ba'du cek Mustaghfir meta cenah eta teu naon gitu. Teras deui wa syurbuhu sareng deui ayeuna kitu disunatkeun syurbuhu nginumna itu si cai wa syurbuhu sareng disunatkeun ayeuna nginumna cai min padli wuduhi tina cai leulewihan wuduna si jalma cai leulewihan wuduna si jalma lihobarin karena aya hadis inna fi sayyuna eta tetep tina itu
fadli wudu'i sipaun ari ubar min kulidain tina setiap penyakit yang disunatkan minum pagawi cai orang lain wudu kada cai aya kena teh cai teh di atau napil mencari tagis beres wah kitu wudu diinum ku urang sakrot sakanyot wae mah. Jadi cai anu ngeleuwihan tina wudu eta aya sesana tah ke urang legot urang keran mah wudu geus beres cokot saeutik trot gitu sabab eta jadi ubah tina setiap penyakit paku urang di serot saeutik we teh kudu loba kaum yang haus lah. Wa yusanu sareng disunatkeun naon rasu ijarihi ngepretan sampingna si jalma bihi kalawan padlu wuduihi kalawan padli wuduihi ai in tawahama tegasna lamun nyangka si jalma husula muqaddarin karena hasilna kokotor lahu pikeun itu izar kama semua perkara istadharuan utus menjelaskan karena masyaykhuna guru urang sadaya Ibnu Hajar termasuk we sunatna dikepretan orang beres wudu aya kotor di samping urang cokot dan atau teu dikepretan cokot karena sampingkeun kitu-kitu mun sakiran kotor ieu dua kucai nu sesa mah gitu. Dan meureun urang mah sesa, meureun ari baheula makan tina kendi kitu pan lamun wudu teh kanjeng teh. Tak aya sesa. Mun itu sesa meureun kuat. Urang ngator eta we teh torong geus wudu teh. Bisa aya kotor tak kucai eta keneh ini bersihan. Kaum najis mah itu. Sunat gitu. Jadi iya gede kapretan yang hasil sunat cokot di cerat supaya nyerap gitu. Lamun boga sangkaan yaitu aya kokotor. Wa alaihi jeung netepan itu qaul Ibnu Hajar. Wa alaihi jeung netepan itu qaul Ibnu Hajar. Syekhuna teh yuhmalu dimahmulkeun itu qaul rasahu kana nyepretana Kanjeng Nabi Muhammad SAW li ijari kana sarungna Kanjeng Nabi bihi kalawan itu padli wudu'i teh jadi eta diarahkeun cenah mata kitu teh sabab kanjeng sok kitu gitu mata disunatkeun acin mah kanjeng kudu kitu sabab kanjeng kitu sok kitu gitu wa rakaatani sareng ayeuna disunatkeun salat 2 rakaat badal wudu sabada wudu aya bihaisu tun sabani tegasna kalawan sakira-kira disubangsakeun itu rakaatani ilaihi kana itu wudu urupan dina cek adat terus di salat sunat syukril wudu ieu mah geus wudu teh asup masjid salat sunat teh usolli sunatan usolli sunatan li syukril wudu wah atau napi teu make syukril lagi teh naon usolli sunatan rakaataini lillahi ta'ala ya tapi salat sunat 2 rakaat lillahi ta'ala barokah salat sunat eta sunat salat sunat syukril wudu ngaranna teh pataputani mangka porot itu rakaatani bitulil fasli kalawan sabab panjangna kapisah urupan dina cek adat al aujah nurutkeun kaul aujah
Eta teh antara wudu jeung ngalaksanakeun teh ulah kapisah. Ulah tulil pasli. Lamun tulil pasli panjang kapisah mungkin ku ngobrol heula meme asup ka masjid teh. Atanapi ayeuna nempuh heula budak, atanapi meuli heula rokok. Teu henteu sunat. Jadi sunatna begitu beres wudu, terus ayeuna salat sunat syukri wudu 2 rakaat. Wa inda badim jeung ayeuna porot nurutkeun sapalina ulama bil iradi ku sabab malengos. Ari cek badu ulama lain ku kapisah cenah. Malengos kuluna geus beres wudu teh bohna teman carita di masjid ka masjid salat ieu ka mana heula gitu tah. Eta geus jadi itu. Wa baduhum jeung porot nunggu sapali ulama bijapapil adoiku garingna pirang-pirang anggota ari cek ulama nu lain lain. Cek paribasana aya kaperluan heula mah aya nu geroan nyampeurkeun teu naon ngaleos nyokot sapu teu naon bohna tah cenah nu matak teu sunat mah ketika mun geus garing satungtung basuh mah teu naon kitu cek pada ulang basuh cenah lamun geus garing berarti geus teu sunat wakilah cek sakal lil hadas iku sabab hadas lain para ulama wadah zaman batal zaman itu kakara masih kena boga wudu mah bae kapisah ieu aya keperluan heula sunat keneh pek kadinya darah du wa yaqra'u sareng ngucap si jalma na bantingkan bari sunat awalai rakaataihi pi ayeuna ula rakaataihi gitu pi ula rakaataihi dina ayeuna kawitan rakaat 2 rakaat nah itu ayeuna syukril wudu badal patihati sabada patihah walau annahum idzalamu anfusahum ila rahimah duhikeun ka lapad rahimah wa pisaniati sareng dina rakaat kadua wa may ya'mal su'an aw yadim nafsah ila rahimah duhikeun ka lapad rahimah eta pas engke salatna rakaat kahiji sanes Fatihah maca ayat walau annahum idzalamu anfusahum pikeun ka ayat rahim lamun rakaat kadua wa may masuan ayat din nafsah empona Quran terus pikeun ka rahim eta sunatna kitu faidatun